Tapi heueuh mah eta teh obrolan mah teh. Ari ku bebeledugan mah ngomong da loba nu nempo teh. Secara lemes kacida lah padu teuing. Dilieu ge tara mah. Tapi bener pisan mah cacalawakan siga emak teh. Madaster pokona mah good lah. Saya mah paling suka kaos Mas Daster lamun kontenna teh beledag beledug beledag beledug dina masalah ngomong teh teu paduli rek ditongton syukur henteu kajeun tapi na alus mah eta konten resep mah lah lanjutkeun mah kurang oge hayang lah panggih jeung emak nya ge pemula mak tapi saya bersyukur ngelihat konten emak teh resep dina kalucuanana dina sagala bidang lah pokona mah. Pokona mah ma is the best we pokona mah. Ma hayang panggih kuring mah euy jeung emak teh lah sugan we kabawa FYP menang PK menang gajian. Tapi da ari dina TikTok mah dina eta lah hararese da dina FB Pro jarang nu nge-like na teh mah geuing kumaha ieu teh. Cik lah minta solusina teh mah yeuh sim kuring teh ti Ciamis. Salam santun ka ma. Mugia ma sing lebih sukses panjangkeun umur pokona mah ma hatur nuhun pisan ma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berinteraksi ma. Salam.